Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kali ini senang banget sebenarnya karena biasanya Mang Malik yang sering interogasi saya, dan kali ini saya harus balas dendam nih. Dimana di si video kali ini orang lah ya, terus kita bahasa Sunda ya, mungkin bahasa Sunda lebih ke lah. santai biar santai juga. Memberal Jadi biasa. orang bakalan interogasi Mang Malik tentang perjalanan hidup ataupun perjalanan selama sekarang mondok ataupun di rumah ataupun di mana lah ya gitu, tentang perjalanan ke mungkin orang nanya lah ya, Mang Malik itu asalnya gimana sih, coba? Asli mah tinggal di Karawang. Di Karawang. Berarti domisilinya sebetulnya domisili Karawang, tapi ai lahir mah di Bogor. Kan bapak orang tua bapak gitunya terutama orang Cibarusa, Bekasi. Mama orang Bogor, tapi tinggal di Karawang. Oke. Jadi Mama itu tinggal di Karawang tapi asli Bogor. Asli di Bogor. Kan di Karawang teh jadi meneruskan perjuangan kakek dulu. Perjuangan kakek. Naon tah? Ya menyiarkan agama lah. Menyiarkan agama. Jadi menyiarkan agama. Jadi ini mungkin salah sahiji faktor Mang Malik anu cicing atau anu tetep mondok mungkinnya. Atau oke sih. Sebab ai neangan ilmu mah kewajiban. Kan Rasul talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Jadi wajib lah, ai wajib lah ditinggalkeun menang siksa, dipigawe menang pahala. Bahkan pernah ningali dina kitab tafsir Sawi, dina surahanana, dina penjelasanana dijelaskan la udro bil jahil tarkut ta'alum. Kaya ujur, tidak ada suatu alasan untuk orang bodoh, ulah sebut bodoh hanya bisa jadi beuteung tak apalah gitu nya, nu belat gitu. Nu belat karena ilmu agama, ninggalkeun ngaji, ninggalkeun belajar karena ilmu agama gitu. Ya sebab lamun urang tara daek ngaji mah doraka seumur-umur. Betul. Sebab kan aya ngaji mah geus teu bisa diganggu gugat. Emang kudulah pardu. Sebab urang lamun ibadah teu dibarengan ku ilmuna mardudatun ditolak pangeran. Walaupun urang rajin sedekah, rajin salat, nya salat lamun teu dibarengan jeung ilmuna ungkeun teu nyaho. Urang keur sujud hitut ku sabab teu nyaho teh aja. Ku sabab teu nyaho terus we. Bahkan isukan pagi teh lamun misalkan mainna keur ngiri beuteung muncrut modal ge anger we gitu. Jadi taya uzur pikeun jalmi bodoh ninggalkeun ngaji saking wajibna. Berarti mayu sabu ala fali wa yuqu ala tarki. Salah. Jadi memang faktor utama mah memang kewajiban bagi orang nu ngarasa umat muslim. Ya, salah satu kewajiban memang sebagai orang muslim, suatu kewajiban orang memang ngaji eta teh fardu ka orang ataupun teu meunang teu kudu dipigawe gitulah. Ngerasa. Tapi aya faktor oge teu pendorong bahwa meneruskan orang tua ataupun kakek teh anu eta. Ya alhamdulillah Aya dorongan lah ya. Aya dorongan ti orang tua oge. Ya suatu kewajiban sebagai umat Islam, nyata orang diantarana menyiarkan agama. Dalam arti menyiarkan agama teu kudu urang ngayakeun tabligh akbar, teu kudu urang lupa-lupa, tapi ku cara urang migawe hal-hal anu dimuliakeun ku mungsara eta teh suatu syiar. Sebab kan dilalatul hal aula min dilalatil maqal. Menunjukkan suatu perkara itu lebih bagus daripada mengucapkannya. Jadi namun teu bisa ku tingkah ucapan, namun teu bisa ku ucapan cukup ku hate, namun teu minimal mengingkari merinya. Sebab kan kieu lamun urang ayeuna migawe perkara nitah ka batur ngomong ngaji mainna teu ngaji asal jeung bohong gitu. Tapi nu alus mah lebih kepada ucapan jeung tingkah laku dari dibarengan tingkah laku. Nama naon bentuk nama anu memang tujuannya untuk mensiarkan mah apapun itu
yang penting dengan jalan yang kebaikan gitu kan mereka. Laras bisa. Gitu. Karena in khairan fa khairun wa in sarran fa sarrun. Betul. Allah Takdir. Oke. Jadi teman-teman eta tah anu menang menarik di Imam Malik itu karena memang perjalanan Imam Malik yang begitu luas ataupun knowledge lah nya bahasa gaul Artinya naon? pengetahuan yang memang meluas ataupun sangat melaut. Insyaallah ya Allah. Karena jujur saya pribadi memang kagum ataupun bangga terhadap Imam Malik yang mana kita baru berapa bulan kayaknya. Alhamdulillah di dia karena 3 bulan. Hampir 4 bulan lah. Karena memang baru-baru kan ya, orang yang memang kenal sama Imam Malik itu baru berapa bulan lah. Terus memang mengetahui bahwa Imam Malik ternyata dengan knowledge yang begitu luas ataupun pengalaman yang melaut ya banyaklah pelajaran kurang lebih ya. Salah satunya memang perjalanan hidup selama mondok. Nah iya salah satu penasaran saya penasaran di Imam Malik yaitu perjalanan selama mondok. Berarti lamun dikalkulasikan iya pondok sabaraha pondok pesantren ieu kaopat berarti kaopat lamun jeung pasarannya kalima. Lamun secara mangsa sabaraha tahun tah? Lamun disebutkan mah sok rada isin tapi sebab teu sesuai jeung kenyataan. Ya sesuai jeung kenyataan. Kan balak ya. Lulus sekolah SDT langsung pesantren di Bogor. Betul. Tepatnya di pondok pesantren Riyadul Mubtadiin di Kampung Babakan Raden. Dan denya alhamdulillah kengeng 6 bulan. Terus abdi ngali ka pondok pesantren Al Anwariyah. Didinya caket kene sih tidinya hampir kena 5 kilo lah. Kena 5 kiloan. Dan dinya nu diaos teh alat biasa seperti kan sorogan, seperti kan alpiyah ya seueur lah fikih tentang hadisna, tentang ilmu tasawufna alhamdulillah. Dan di Al Anwariyah kengeng genep 7 tahun. 7 tahun lah. Yang pengalaman dia alhamdulillah seueur pisan. Mulai dari naon tah? Mulai dari seueur salaras nama mulai dari masak pertama masantren kadinya teh keur aya kompor SBY kompor SBY no subsidi lain kompor SBY make kaleng kongguan di bolongan terus di jerona dicetak make make bubuk gergaji pan suluh hiji ge lamun diasupkeun ngagedul pan sundeuna eta teh ya Allah atuh braga saeutik rubuh nyeun deui masak make eta timiti urang bisa saeutik lobana bisa ngaduk bisa ngecor bisa nalian besi bisa ngarit mandian domba seueur pengalaman bahkan paling pengalaman anu nu kumanya nu kaingetan wae keur bulan puasa ngarit sedangkan usum halodo Allah rabbana jauhna sedangkan kan domba lain hiji 2 32 sikin itu akan tapi alhamdulillah ku dibarengan ku hate ikhlas nya urang saeutik lobana bisa ngebantu karena pagawean guru sebabkan diantarana anu mantak ngahasilkeun kana ilmu teh nyaeta ta'jim wa min ta'jimil ilmi ta'jimu ahli. Dari sebagian orang ngagungkeun ilmu teh ngagungkeun ka ahli ilmu saha nyaeta ulama. Sebab al ulama warasatul anbiya. Geus teu bisa diganggu gugat gitu. 7 tahun di pondok pesantren Al Anwariyah. Nah, selama 7 tahun ataupun selama mondok pengalaman nu paling berkesan, pengalaman nu sukana ataupun ditanyakan ke guru kan alhamdulillah saeutik lobana bisa diajar mencet kan balana lamun dititah ke orang tua teh alhamdulillah sok sanajan bari guru teu wae dilaksanakeun we kitu barang teh jadi saeutik lobana
alhamdulillah belajar tina pengalaman mencetan orang tua, alhamdulillah nepikeun ka anggo ku guru teh kedap ku ande ku aiji ku Kang Haji akang sepuhnya ku Aburhan, terus pernah mencetan di Ayadi hampir karena 5 guru, 5 antara 5 sampai 7 guru. Alhamdulillah. Makanya dalam rencangan yang menjadi damangnya diajar mencet karunya gitu. Orang kan namun begitu karunya babaturan. Nya setik lobana orang nyieun ganjaran lah. Aya mere ganjaran sok rada hese, nyieun ganjaran atuh. Nyieun ganjaran. Karena emang teman itu salah satu faktor dan teman itu adalah satu faktor yang membuat kita nyaman atau memang orang tuh asa diimah lah gitu, asa kalancek, asa kadulur, bahkan ikatannya lebih tina eta biasanya. Laras bisa. Karena itu adalah salah satu tentunya pengalaman memalik anu berkesan mungkin atau anu paling teringat terbayang-bayang mungkin. Nah, babalikan tidinya kesan ataupun pengalaman paling malik nyeri lah gitu, sakit sugantan anta sebenarnya mah di setiap kehidupannya. Pasti. Di setiap ayeuna orang perkara likuli sain tajribun, setiap perkara itu mempunyai cobaan. Di pondok mah faktor teh loba nu mantap urang teu betah di kobong. Kadang-kadang nya da cobaan ngaji mah gitu we teu baheula teu beda jauh. Nah kadang budakna semangat ngaji, orang tua na teu ngadukung. Kadang-kadang ayeuna orang tua na ngadukung, budakna embung. Kolotna ngadukung, budakna siap ngaji di kobongna nya apil teh bulung teh, bahkan faktor nu salah sahijina anu mantap berat cicing di kobong nyata babaturan. Sok aya konflik wae jeung babaturan, pasti jelema mah sok aya nu sirikna kan gitu. Sebab lamun bertambah keimanan, bertambah giat orang dina ngaji, ku Allah bakal dicoba. Tapi orang kudu bisa ngebedakan antara cobaan jeung siksaan. Karena cobaan mah ari cobaan mah dalam arti orang lamun giat ibadah, tambah keimanan orang, dipasihan ayeuna musibah atau dipasihan perkara-perkara anu mantak urang teu betah, eta sebuah cobaan. Dan sebaliknya, lamun urang ayeuna ibadah ngurangan, keimanan ngurangan, dipasihan musibah, dipasihan faktor-faktor anu urang mantak teu betah di kobong, teu betah hirup di alam dunia, bahkan nepikeun ka hayang bunuh diri, eta teh siksaan di pangeran. Kudu bisa ngabedakan kan zaman ayeuna mah kieu Mang Diri. Sok aya nu nyaritakeun kieu cenah. Cenah Gusti teh beureun nyaheun ka urang teh dicoba kieu. Pagawean tara salat dihinang pan. Betul. Pagawean nginjem duit anu riba gitu. Lain tatangga nya maksudna loba ke masyarakat besak ngomong gitu. Cenah Kang abdi mah cenah alhamdulillah mungkin kita dibere coba ku pangeran. Dan coba eta siksaan kan peda ulama karunya dibungkus dibungkus ku bahasa muhun. Aya hate nama ingkar. Eta mah lain cobaan goblok urang kira siksaan. Berarti memang teman lah nya, teman salah satu faktor utama memang membikin orang nyaman, bikin orang betah di pesantren ataupun di kobong. Kadang-kadang kan kieu babaturan teh rupa-rupa di kobong. Aya nu bager sabuat butuh. Aya nu jahat memang geus pagaweana jahat. Aya nu biasa wae tapi munafik. Bahkan orang sempat galau-galauna ku babaturan. Pernah hiji waktu ninggalian dina kitab Nihayatul Zen. Dina pertingkah salat isti'adzah. Minta tulung ka Allah itu. Cing teh ieu teh salat teh asa salat anyar, asa karak manggihan seumur-umur. Biasana kan salat mah salat mutlak, salat hajat, salat istihoroh, lamun hayang kawe kadang-kadang sok giatnya salat istihoroh gitu. Terus salat nandenya, salat tasbih gitu kan, salatnya rupa-rupa salat sunat.
Tapi iya aya hiji salat nu karak urang manggihan dina kitab Dihayatuddin eta salat isti'adzah. Kunaon dibahas eta salat isti'adzah dina doana menarik pisan mah. Kumaha. Dina doana teh disebutkeun kieu. Allahumma inna nas'aluka min khalidin makirin. Gusti abdi teh jauhkeun ti babaturan anu sok dalam arti munafik. In ro'a hasanatan, lamun ningali kana kahadean dapna disebut-sebut. Benar teh? Betul. Nu munafik wa kitu, lamun ningali kana kahadean disebut-sebut. In ro'a hasanatan, dapna disebut-sebut. Wa in ro'a sayyi'atan, lamun ningali kana kagorengan iza'ah disebar luas. Itu dan nu munafik mahareupeun bagel tukangan mah ngomongkeun. Kadang-kadang ya kagorengan urang, aib-aib urang dibejakeun pun ka apa sapasantren. Padahal mah teu sesuai jeung fakta. Gitu. Teu sesuai jeung fakta. Eta nu paling hese mah cek abdi dina ayeuna urang cicing di pesantren nyata amal kana ilmu dalam arti ngaji diri. Ayeuna setahun 2 tahun bisa orang belajar ngaji sapina, ngaji jurumiyah, alfiah. Lamun dipelajari ku setahun 2 tahun waktu li zamani lah lila zamana pasti paham. Tapi nu hese man nya eta ngamalkeunana. Walaupun urang geus apal ieu teh salah, walaupun urang ieu teh apal ieu teh bener, walau urang ieu teh apal ieu teh perkara anu subhat atau perkara anu makruh atau perkara anu haram. Tapi dina pada ngalaksanakeunana real dalam kehidupan hese nerapkeunana teh. Eta diantarana urang teh lamun ningali kana kahadean batur teh dapna disebut-sebut. Naon sababna sok sieun kasaingan. Tapi lamun wa in ra'a sayyi'atan ningali kana kagorengan batur saeutik iza sapasantren apa bahkan salam dunia. Naon sababna? Ayeuna mah kagorengan jeung kahadean teh tergantung jempol. Betul. Baheula mah tergantung ucapan. Salamatul lisan wa bihib zil lisan. Salamatna ke jelema teh ku sabab lisan. Ain manteu. Salamatul insan wa bihib jil jempol. Lain ngaganti hadis da emang real pada kenyataan ayeuna banyak masalah-masalah terjadi karena jempol. Jangan kagorengan batur di sosial media. Baheula masih anu kieu. Maka orang menyebarkan suatu berita bohong, hoax tersebutlah melalui jempol. Dan engke jempol teh bakal jadi pertanggungjawaban. Tinggal di dalam surat Yasin. Kumaha suratna teh? Yasin. Kumaha teh ya Allah ya mana sok babari poho kita lebating neraka teh kieu. Asa wa in kullu lama jami lain. Nah nih ngapli. Gitulah ke orang tinggal di. Bahkan di surat Izazul selain ti awak urang bakal jadi saksi di yaumil kiamah teh. Nyaeta tempat, pakaian, terus barang-barang anu bakal jadi saksi teh. Izazul jilatil ardu jiljalah wa akhrajatil ardu asfalha wa qala al insanu mala yauma idzin tuhaddisu ahmarha. Nah, eta ayatna. Nyaeta beda sinya ari kana jalan ka sorga mah. Al jannatu hupat bil makari ari jalan ka sorga mah pinuh ku rasa hoream, pinuh ku rasa wegah, pinuh ku rasa beda. Beda jeung annaru hupat bil sahwat jalan ka neraka mah pinuh ku rasa-rasa ngomongkeun batur. Ya, di antarana. Terus ya jempol ngomong sorangan gitu di sosial media rupa-rupa. Bahkan di saeutik jelema terjadi suatu masalah anu gede dalam arti pembunuhan nyata tergantung lisan jeung jempol. Terus saeutik batur kanyerian hate ku urang, kanyerian hate ku sabab ketikan urang, kanyerian hate ku sabab lisan urang nepikeun ka batur poho ka Allah, nepikeun berbuat anu naonnya henteu sewajarna lah. Gitu. Bahkan eta disebutna kasupkeun dosa gede meureun nya. Lain meureun da emang kebuktian kitu. Zaman ayeuna mah jadi kumaha nya? Geus ya Allah ya Rabbana. Fitnah teh geus di mana-mana. Fitnah. Henteu ti babaturan nya. Rupa-rupa we ti kolot. Henteu ti kolot nya. Nyaranna hirup atuh likulli syai'in tajribi. Berarti memang faktor utama teh ngaji diri lah ya. Ngaji diri itu paling penting. Tapi menarik ya.
anu bikin Mang Malik tetap kuat gitu tah dina anu bikin Mang Malik tetap kuat nu mana di pondok, kehidupan di pondok gitu kan ya, kehidupan di pondok beneran disebutkan bete nya garing karena memang hiburan pun naon atuh gitu, karena jika nu butuh hiburan ya gitu, jika nu butuh hiburan padahal ku zaman ayeuna memang susah kan ya gitu, ku zaman ayeuna memang hiburan teh beneran ngagoda, beneran tersirikna setiap jelema tuh memang butuh hiburan gitu, dan di pondok tuh tidak seperti itu, dan di pondok tuh memang mengekang buat si santri itu fokus ngaji, fokus segala macam, nu intina berhubungan jeung keagamaan lah gitu, nu sia-sia mah kelah heula gitu tah. Nah matana nu bikin Mang Malik tetap betah, salah satu faktor yang bikin Mang Malik kuat bahwa Mang Malik harus tetap di pondok naon tah, orang tua. Jadi maafnya kesebutkan cengeng, memang cengeng ayo orang mah gitu, sebab lamun boga masalah teh sok lapor ke orang tua. Naon sababna? Da baheula pernah nyarita ki orang tua telik ai kolot mah cenah multifungsi, bisa dijieun babaturan, bisa dijieun memang seutuhna kolot, bisa dijieun guru. Dalam arti babaturan tempat curhat urang. Kolotnya memang sebenar-benar kolot urang. Jeung deui aya deui sebagai guru anu nganasehatan urang. Lamun urang teu betah di pondok, Pak, teu betah di pondok ngaji we, asa pemikiran we gitu. Gitu. Bahkan namun misalkan aya konflik jeung babaturan, Pak ieu kumaha? Ya nih jelema bener mah jarang baturna. Beda jeung jelema teu bener. Jelema teu bener loba nu pengikutna bener. Da kabuktian. Dan memang gitu jelema bener. Da di mana jelema nu resep ka jelema bener bahkan di kitab Jami'ul Bayan dijelaskan. Ieu untuk cobaan para alim ulama ya. Dalam arti nu berilmu lah, nu kaimanana kuat. La yakmulur rajulu aliman illa qadim tuliya bi arbaati asya. Ma sampurna hiji lalaki aliman ka alimanana illa qadim tuliya bi arbaati asya. Anging eta kalimanna teh dicoba ku 4 perkara. Nu kahijina sama tatil ada. Banget nganyeurina musuh. Keur mah tugasna musuh teh nganyeuri, leuwih banget nganyeurina. Nah, nu kaduana wa mulamatil asliqa. Tah, ieu nu menarik. Anu tadina babaturan jadi musuh. Nah, ku sabab naon? Ku sabab diajak bener mah rarese jelema teh. Beda jeung jelema teu bener. Mantap kolot pernah nyaritakeun kitu. Jelema teu bener mah jelema bener mah cenah jarang babaturanana. Urang mah ulah sok segala hayang diajakan ngobrol ku batur. Ulah sok hayang diajakan ulin ku batur. Urang mah ulina jeung kitab, ngobrol jeung kitab, ngobrol jeung Quran, ngobrol jeung Allah. Kayak gitu. Sakitu. Urang sok ngadoa teh kieu ka pangeran teh. Sok ngamalkeun kana doa anu diijazahkeun ku orang tua. Allahumma ujurni fi aini sagiran. Gusti abdi mah payunan Gusti teh leutik. Wa fi ayunin nasi kabiran, ari hareupeun jelema abdi teh luar biasa. Lemah hebat. Mantap abdi didaunkeun kitu. Nyasa kumaha ena batur. Cek kasarna. Teresep ka urang. Geuleuh ka urang, benci ka urang. Urang biasa. Mangga terserah. Gitu. Rek resep henteu teu nanaon. Rek henteu nya we teu nanaon mangga. Gitu sebab da aya urang mah kumaha nya. Mangga wae gitu. Rek resep mangga, rek henteu teu nanaon. Kayak ngarasakeun sarangan. Da jelema mah lamun diajak bener rese. Wah jelema, hayu urang sarolat, hayu urang ngaji, urang tolab. Langsung berobat. Moal bae leha-leha ku daekna oge kitu. Beda jeung diajakan teu bener. Hayu cenah urang ka dieu urang ulin aja. Bring gitu. Berarti memang salah satu faktornya memang orang tua lah ya. Orang tua memperkuat bahwa Mang Malik kudu tetap di pondok, kudu tetap betah ke orang tua. Nah, aya teu motivasi nu bikin Mang Malik ketika patah semangat atau Mang Malik ketika galau lah, bete nu bikin mood booster deui lah gitu. Tapi giro semangat deui kana ngaji. Sugan aya hadis Rasul nu nyarioskeun tentang ad-dunya darut ta'ab. Dunia mah tempatna capek. Bener teh. Rek nu beunghar, rek nu balangsak, capek we hirupna. Bener teh. Nu beunghar nya capek nguruskeun ngelola keuanganana.
ngelola ayeuna bisnis ngelola ayeuna kumaha ayeuna supaya usahana berkembang capek otaknya beda jeung lemah balangsak mah capeknya kan duit dalam arti capek ku tenaga nganu ngabedakeun kitu jadi akhirnya nu cicing di alam dunia nyaritakeun urang mah alhamdulillah di alam dunia teh bungah bohong di alam dunia teh santai bohong nu rebahan ge sok nggal poe ngagoler sapopoe ngagoler daudang saretan nyeri awakna pantes ulah Kanjeng Rasul nyaritakeun kitu dina qaidana nyata dunia daruta dunia mah tempatna capek anapun urang dinya nyeri ku babaturan di kobong anapun urang ayeuna diintimidasi ku guru atau ku perkara-perkara hal urang nu mantak down nu mantak urang patah semangat dina ngaji urang mah sok ingat kana dunia daruta gitu sebab saur Imam Syafi'i oge al hasanah bi tibaril masaqat. Jadi suatu kebahagiaan, kesuksesan diukur dari seberapa besar kita berkorban. Lamun urang loba berkorban, keri kobong, dinya nyeri ku batur, loba ngapalkeun, capek barang gawe, capek mikir, capek ngat rupa-rupa eta adalah kunci kesuksesan. Eta Imam Syafi'i beda jeung Imam Hanafi jeung Imam Hambali. Imam Hanafi, Imam Hambali mah eta mah kusababi Abil Goni. Duka Imam Hanafi duka Imam Hambalinya kayak orang tinggal ini tapi dia dijelaskan kusabab bi Abil Goni bapak anu beunghar dalam arti bapak daek sodako daek ayeuna barang beres sebab as-sodaqah tu tatpaul balwa sodaqah teh mentak ngaleungitkeun balai dunia naon diantara anak orang bodoh teu ngarti kana ngaji ya dalam arti tina kesehatan balai teh nya tina musibah tina malapetaka segala rupa aya di balai akhirat di antara orang siksa kubur ya siksa akhirat siksa kubur di akhirat beda teh beda ngaraneun ku ngaraneun ku kita jadi anak misalkan ada orang tembetah di kobong sok ingat deui kana urang tanggung jawab gede dalam arti walaupun orang ngaji ala kadar kieu oge tapi orang teh kudu hayang bisa sukses dan tersetik ada di kobong paling terngaji tapi balik ke imah tuh manfaat tersetik mah dari ngabandungan gitu maaf loba nu paling terang ngaji di kobong geus paling geus bisa maca kitab tapi balik ke imah tuh manfaat duka ku naon tah emang sulit olehnya dipecahkan masalah eta sulit. Memang garis naon banyak gitu tapi lawan dina ta'lim dijelaskan palam maroaitu pokoknya dina ta'lim aya dijelaskan di antarana nyata henteu naon ya di antarana anu salah sahijina anu mantak henteu manfaatna ilmu nyata milaraan hate kanu jadi guru seutik anu ngalap gampang ka guru teh ngalap gampang teh teu boga akhlak anu jadi guru bisa dijieun guru teh lelucon atau dijieun rupa-rupa sebab wa min ta'jimil ilmi ta'jimu ahli di antara sebagian orang ngagungkeun ilmu teh ngagungkeun ahli ilmu sedengkeun aya guru mah ya eta kolot orang di dunia kolot orang di akhirat dalam arti orang belajar ilmu kehidupannya di pesantren adalah tempat belajar kita menghadapi suatu masyarakat menghadapi menghadapi kehidupan di masyarakat. Orang belajar ngatur keuangan, memanage keuangan di pesantren. Orang diberi duit sebulan misalkan 300.000 sampai 10.000 bisa teh ngatur. Ayeuna orang belajar hidup bertetangga kumaha jeung sesama orang kobong atau di geureun kobong orang kumaha gitu kan. Terus belajar orang mandiri dalam artinya sesorangan masuk hayang ka laundry ogoan ogoan teh leuheung loba duit nama syukur aya loba duit sabodot teh yen teu boga duit pake ka laundry tungtung nginjem duit utang loba geus hese gitu nah, terus orang belajar ayeuna belajar jujur orang di kobong pan secara tidak langsung orang teh nyangan ilmu bener teh betul orang belajar jujur belajar orang tengah bohong ka kolot tengah bohong ka diri sorangan terutama ini orang di kobong ngaji gitu ya syukur berarti tengah bohongan ka diri sorangan jeung ka kolot lamun orang teu ngaji nepikeun ka bodoh eta sareng ngabohongan diri sorangan jeung ka kolot
kolot mah geus banting tulang dengan orang rezeki jika dengan duit jika orang bakal di pesantren, tapi keayaan di pesantren orang sebenarnya kan gitu. Dalam arti orang teh eta teh ngabohongan ka diri sorangan jeung ngabohongan ka kolot jeung ka masyarakat oge. Bahkan masyarakat mah nungguan, si anu mah geus beras-beras kareta. Jadi di Cimuntuk teh di payunan jalan raya ya, jalan utama menuju ke Sukabumi terus Cianjur bisa jalan utama, dan di belakang jalan kereta. Jadi maklum lah. Ya, jadi gitu Mang Dery. Dina orang kahirupan di pesantren teh eta teh gambaran orang di masyarakat. Namun orang ayeuna teu bisa memanage keuangan, teu bisa orang kumaha tata cara orang bertetangga, diajar sabar, terus diajar jujur, eta teh kayak bakal kapake di masyarakat. Bahkan di masyarakat teh leuwih ti kitu. Naon sababna? Sebab di masyarakat mah cobaan teh lain hiji dua. Ente ti dulur, ti kolot, ente ti kolot ti istri orang, lamun geus rumah tangga. Ente ti istri orang nya ti tetangga. Bahkan ti musuh orang kan gitu. Itu nu paling hese teh nyata orang belajar jujur jeung belajar sabar di kampung. Sabar diintimidasi ke babaturan, sabar orang diintimidasi ku jelema nu tresepkeun ka urang. Urang belajar jujur di dina hal ngaji, jujur dina ibadah. Kayak karasa. Bahkan nu parantos tadi dijelaskeun adunya darut ta'am. Aing mah ngaji teh geus bertahun-tahun teu daekeun bisa wae, capek aing ngaji teh. Lamun ingat deui kana kewajiban memang kewajiban. Dan nu diteanganna mah lain bisana tapi neanganana. Katolabul ilmi faridatun alakun. Neanganana tolaban hurufna 3. Ta masing-masing huruf eta ngabogaan arti Mang Dery. Nu kahijina to bimakna tordul jahli. Lamun urang daek ngaji leungit bodoh urang. Nu kaduana layyinun qalbi, lamun urang daek ngaji leuleus hatena. Nu katiluna birul akhlak alus akhlakna. Sareng Kanjeng Rasul laisa minna man lam yarham sagirana wa lam yu'akkir kabirana wa lam ya'rif li alimina haqqau. Moal di aku umat kami lamun jelema teu nyaakan sandapeun, teu ngahormat kana jadi salureun, jeung teu nyaho hak-hak murid kana jadi guru. Di antarana urang kitu. Untuk mantap urang hese nya, hese. Dalam arti hese teh kumaha sih orang sebenarnya perjalanan hidup di kampung teh, apakah orang memang geus benar-benar nincak kana torekat-torekat ulama-ulama baheula atau napi teh acan gitu. Kan urang mah masih kena ka guru teh masih euy cek guru teh. Urang kan kadang-kadang sok nyantai ya kan gitu. Komode ka kolot, aduh ya Allah ya Rabbana dorakan kolot. Ulah daek neraka lah ka kolot. Sebab salah satu yang tebuh wa harumu alimul jannah, 3 golongan anu haram asup kana surga. Di antarana akul walidain, nganyerikeun hate kana jadi orang tua. Mudminul khamri, sok minum dalam arti lain minum power F. Da lamun minum power F gak ari mentak weureum mah da anger. Minum susu oge mimba biola lah gitu. Gitu dalam arti sok minum-minuman perkara anu dilarang ku agama. Jeung terakhirna nu haram masuk kana surga teh nyaeta dayus. Dayus teh man rodia ala huluki su'i ali. Tah menarik. Jelema anu ngantep ka dulurna dina migawe neraka. Urang di kobong boga babaturan contoh, atawa di rumah atau di tetangga, sedangkan babaturan eta teh ngaji henteu, salatnya leha-leha gitu. Lamun urang teu daek ngelingan, urang teh kaasupkeun jelema dayus. Ieu nu paling sulit mah, paling sulit betul. Sebab lamun urang nitah kana jadi babaturan, kadang-kadang naon sih sia ge can bener hirupna nitah-nitah ka aing tah gitu. Tah sebenarnya mah eta teh kewajiban nu paling hese dipigawe ku santri. Ngelingan kana jadi babaturan sebab loba fitnah eta teh. Selain ti urang aina nanya, selain ti urang aina memang hirup di kobong da jarang nu bener mah iwati Kanjeng Rasul. Itu nu sempurna mah iwati Kanjeng Rasul jeung ngaran rokok hungkul sempurna. Ima aya downhill jeung naon new normal. Biasa mah nyata gitu. Nah, mungkin
tetap pengalaman nu begitu berharga. banyak pisan memang banyak pisan nu bisa kurang alap, memang bisa kurang petik hikmahna tina pengalaman Malik memang sangat luas gitu ya. Pengalaman Malik benar-benar luas, memang sadar atau sadar mungkin orangnya salah satu dina kebodohan data ataupun kesalahan tadi memang Malik sampaikan. Nah mungkin kange seterusnya kehidupan di pondok mungkin ya memang orang tidak bisa dipisahkan ku rekan ataupun babaturan lainnya. Babaturan memang terus berdekatan dengan orang. Soal bahasa barudak nama sahabat lah, mungkin sahabat. Menurut Mang Malik sahabat itu memang penting tuh sih gitu. Khususnya untuk kehidupan seorang anak pondok ataupun seorang anak pesantren. Penting pisan. Karena kenapa? Jadi sebenarnya kumahnya sahabatnya memang perlu gitu ayana jika orang memotivasi orang. Betul. Menyemangatan dalam arti susah senang selalu bersama. Namun cek kakak slang mah gitu susah senang selalu bersama gitu. Dan memang benar ai ngaran sahabat akan gitu ngan dipaurkeun teh lain dipaurkeun nya nu hese teh neangan babaturan anu benar. Nu diajak benar, nu diajak salah mah da loba lain hiji 200-an ribuan nu diajak nu hese mah nu diajak benar. Diajak orang nanya hijrah dalam arti kurang tina ngelakukan kagorengan teh jadi karena kehadean kita hese da dengan babaturan nu bener-bener mah babaturan nu di akhirat hese zaman teu keari. Kadang-kadang kan aya nu geus dijelaskeun aya nu sebat betul aya nu sabuat naonnya aya kahayangna sebat betul kayak gitu hese teh ya Allah ya Rabbana memang sangat penting lah ya sahabat. Penting bisa jadi salah satu faktor sukses orang berarti nya benar gitu gara-gara sahabat teh saeutik ayeuna nu jadi pendorong orang sukses teh nyata kusabab babaturan dunia akhirat jeung teu saeutik oge nu mantak hancur kana kahirupan kusabab babaturan oge. Di antarana nya nyebar hoax lah nyebar anu lah diberikan ke orang teh sok curhat diberikan ke dibukakeun aya urang pan hancur eta kahirupan urang. Benar blunder lah nya. Memang tidak bisa diprediksi itu ketika bisa jauh-jauh sama baturan ataupun mungkin sedekat-dekat sama baturan aya berpotensi nu beuki bager nu deket oke kita. Aya nu berpotensi lebih jahat mungkin karena memang lebih tahu jero-jero orang kan nya. Dina sekali jahatna memang lebih parah gitu. Tapi poinnya memang sahabat itu penting gitu ya. Sahabat itu penting apalagi prosesnya kehidupan di pesantren lah sangat penting untuk motivasi atau mungkin bisa wae karena suksesnya orang ngaji ataupun salah satu faktor buat orang jadi ajengan badag guanya karena doa tiba-tiba. Tapi iya Mang Malik. Lamun misalkan sahabat ataupun babaturan berarti teu kahitung ku istri pamagat berarti ai babaturan mah atau memang terkhusus pamagat tah nya bisa wae ngan rata-rata aya ti istri mah teman tapi mesra teman mesra nyaman bogoh kita geus putus teh musuh eta mah cara budak baheula gitu teuing enak budak nya moal pati beda jauh. Tapi tah lamun tina proses gitu seperti teman istri lah teman istri lamun misalkan secara tidak langsung hubungannya seperti itu nu tadinya memang yang motivasi segala macam akhirnya memang jatuh ataupun larut kanu mungkin perasaan nu dihenteu tapi nya larut gitu kedua orang tersebut larut. Tapi itu salah satu dijadikan batu loncatan ataupun motivasi yang suksesnya orang benang tuh sih kita. Pertanyaannya benang tuh sih ketika seorang lawan jenis pasangan orang
memang itu dijadikan salah satu patokan ataupun sebagai batu loncatan mengatakan orang sukses terhadap anjina ataupun terhadap usul naon ka Allah wa gitu. Menang tuh sih dengan cara berarti tanda kutip dengan cara yang salah gitu nya. Atau aku mah tah. Bisa wae sih. Cara yang salah. Bisa wae. Tapi dengan untuk cara seperti itu, tapi kebanyakan jadi larut-larut. Kan kadang-kadang sakit ya budak santri mah. Urang mah cenah bobogohan jeung si Andut teh jeung penyemangat ngaji. Bohong pisan. Ente pisan sih. Mungkin aya beberapa persen lah. Gitu beberapa persen, mungkin dari 40% sekian mungkin jeung penyemangat. Tapi hanya untuk orang-orang tertentu. Dalam arti orang-orang tertentu itu bisa mengatur jalannya suatu hubungan nepikeun ka maena sukses nepikeun ka maena semangat kana ngaji nanti. Tapi teu saeutik oge nya disebut dan teu saeutik galib-galibna boga penyemangat teh nu aya ge lain semangat malah makin larut dalam suasana. Tapi orang memungkinkan wae untuk menjadikan sukses ini. Tapi memang sangat sulit lah gitu. Sangat sulit. Dan lolobana mah jadi abid Mang Dery. Jadi abid teh benar. Kumaha jadi abid maksudna? Jadi abid teh urang teh kadang-kadang aya we pas sakuloba pangabutuh. Cek si Neng teh cenah pang mesarkeun anu Neng kan biasa keluar di kobong mah cenah makan bebas pemegang mah besarkeun martabak. Ya artosna eta kedah aku sabab gengsi teh ya. Gengsi itu sabab gengsi. Bias tungtung nama orang nganyuk ya. Dan kadang-kadang nginjem duitna eta teh ya istilah abid dah gitu. Gitu. Bahkan aya pemahaman di luar konteks mungkin pemahaman orang nu kurang. Duka memang eta bener salahna duka. Karena ya istilah kesetaraan gender. Nah, ini menarik. Jadi menganggap mesrakan antara laki-laki dengan perempuan dalam arti dalam berbagai hal apapun. Tapi menurut saya itu, menurut abdi pribadinya salah. Dina kitab Nihayatul Jen, bukan Nihayatul Jen. Ukudul Jen. Dia menjelaskan ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima qaddallahu. Eta kan ayat Qur'annya. Jadi laki-laki teh pemimpin, jadi laki-laki teh pemimpin lah istilahnya gitu. Kan definisi pemimpin kan tasarruful imam ala ra'iyatihi bil maslahat, memberikan suatu kemaslahatan. Bima padallallah dengan segala kelebihannya. Dalam arti lamun orang hayang setara sebagai perempuan hayang setara jeung lalaki mah bisa. Dina kitab Ukudul Jan boleh menserahkan derajat wanita dengan laki-laki tapi dalam segi hal prestasi, selebihnya tidak boleh. Benar tak? Contoh ya, Mang Dery tarade ngapalkeun ya kedul lah istilahnya nepikeun ka jadi belat sedangkan awe daek ngapalkeun nepikeun ka jadi pinter. Kira-kira antara Mang Dery jeung si awe teh nu pinter mana? Si awe da kasabab daek ngapalkeun kan bisa ngaluhuran derajatna. Lain setara deh ngaluhuran derajatna dalam segi hal prestasi, tapi dalam segi hal kepemimpinan istilahnya, dalam segi hal rumah tangga, dalam segi hal pekerjaan awe teu meunang ngaluhuran kana jadi salaki. Saeutik ayeuna bupati awewe terutama bupati duka di mana apa aku sih ditelepon polisi ya. Jadi memang faktor tadi kebaturan lah ya, kebaturan sangat berperan juga. Terus mungkin ya oke memang kuat mah gitu. Faktor mungkin kedekatan dengan teh santri gitu. Mungkin eta ge salah satu faktor orang-orang tertentu bisa memanage waktu, bisa memanage perasaan, terus bisa menjadikan benar-benar betul loncatan buat kita menjadikan semangat ataupun suksesnya target kita mungkin itu bisa jadi mungkin itu, tapi itu sangat sedikit lah ya, mana-mana. Ya contohnya abdi mah ada babaturannya,
gua nelpon teh maca kitab Allah sharing berbagi pengalaman setoran Quran hafalan Quran gitu ya. Eta mungkin salah satu orang-orang diberi keistimewaan ke Allah dalam suatu hubungannya. Bahkan kan aya babaturan oge anu tadina getol jadi kedul tapi sabab nelpon ke penting pas subuh molor rupa-rupa gitu ya, jadi kumaha urang lah kembali ke urang benar-benar harus kudu dipupuk pisan merenya kudu pisan memang target pertama. Terus karena memang benar kuat tujuan orang mondok teh naon eta merenya benar membuat orang benar-benar kuat untuk eta. Nah itu eta masalah persahabatan masalah pertemanan menjadi faktor sukses ngaji. Nah berhubung ayeuna sesi-sesi terakhir ya pertanyaan bikin kepo ya terhadap Mamali bikin kepo karena memang tentang keluarga tadi beres, tentang perjalanan pondok tadi beres. Oke, salah satu faktor yang bikin pendorong sukses ngaji persahabatan lebih aya. Nah, menyangkut ruang di sahabat dan keluarga yang berhubungan dengan perasaan. Nah, akhirnya Yuswa Malik sebar. Alhamdulillah kelahiran 96 berarti kan 25 tahun. Untuk target ayeuna mondok mungkin berapa tahun deui ataupun target kita naon atau terakhir mondok di umur sabaraha mungkin aya target aya mondok mah teh aya akhirna aya ngaji mah. Menurut saya pribadi tapi untuk tinggal di dieu mah tinggal di pondok pesantren mungkin yang pasti ada batasan kan ada orangnya kan hayang rumah tangga gitu sebab kan nikahu sunnati santuy nikahu santuy nikahu sunnati paman rogiba sunnati palaisa minni. Jadi mau di aku lah menjelma teu kawin mau di aku umat Rasul tapi kawin eta kan rupa-rupa aya nu kawin nu haram aya nu kawin anu wenang aya nu kawin wajib rupa-rupa dina salamun tapek mun salah gitu ting dina laki urang jelaskeun lah hiji kawin anu haram diantarana anu tadina urang betul ibadah sanggeus kawin jadi kedul haram tak kawin betul aya di nu wenang teh dalam arti menang kawin memang asal kudu anu menang aya di wajib daripada ayeuna urang mangkat ka gigireun goceng di gigireun goceng kan aya warung remang-remang daripada ayeuna urang zina mendingan keneh kawin rek hiji mangga rek dua mangga rek tilu teu naon asal ulah leuwih ti opat sebab kan asal litas kudu ilaiha asal aman tentram dina rumah tangga. Ya target mah itu ditangtokeun sih sama orang tua lamun cak orang tua lik balik rumah tangga lik ayo lik ulah hayang rumah tangga teu naon bahkan ke umur 21 22 mah ke pangsang-pangsang nah yang rumah tangga betul bobogohan teh jeung maaf single parent mah aya Allah ya Rabbana sok piseureun kitu pengalaman bobogohan ya mungkin akibat tadina ucapan si baheulana keur masanten di pasawahan ingat teh lamun aya urang ngaluarkeun motor sok nanya kembali ke reka mana aing rek nangan randa gitu sakali tah ngaluarkeun di motor kembali ke reka mana dia cing rek ulin ka randa dua ayo terus-terusan nepikeun ka jadi doa nepikeun ka urang naonnya berang puting kaingetan eta siranda awalna mau tina Facebook nepikeun ka urang kenalan ka rumahna ternyata sudah mempunyai anak satu kunaon urang mantak teh diresepna eta awet teh bager disebut hideung teu disebut bodas teu nya sedang lah manis ya baina babayna teh baina hideung wal bodas kayak gitu ya loba sih pengalaman gitu tapi untuk target mah
alhamdulillah jangan kepikiran kumaha orang tua lonjak orang tua rumah tangga mangga cek orang tua ulah waka teu naon ai kahayang mah gede ngan sok sieun teh nu dipaurikeun teh teu bisa ngatur dina rumah tangga. Sebab urang masih kena butuh bimbingan seorang guru, butuh bimbingan seorang sahabat, butuh bimbingan seorang naonnya istilahnya orang tua. Sebab kan orang tua, guru, sahabat pasti lebih tahu seetik lobana daripada orang nu can ngarasakeun dina rumah tangga. Pasti. Gitu. Rumah tangga teh kan lain waktu anu seeutik. Lain waktu anu seeutik, lain sapoe dua poe. Bahkan orang lamun istilahna bobogohan. Rasa bogo mah sabulan 2 bulan pasti leungit, tapi nu hese mah rasa sayang. Rasa sayang. Bahkan lamun bahkan rasa sayang. Bahkan budak santri mah ambil ta'rif ambil maknawi sok rada disimpangkeun teh. Kumaha ta'rifna? Malaya talafal bilisan eta teh dijian senjata lamun kenalan. Jeung awe kenalan ya. Waalaikumsalam ya. Salam. Yang kenalan ya. Bade naon lah. Iman teh silaturahmi we. Silaturahmi. Teh kalian kenalan aya rek ngomongkeun secara tidak langsung era ngomongkeun secara langsung era nya make bahasa-bahasa nu rada alus ya eta ta'rif ambil maknawi nu sok dijieun nanya dijieun senjata lah ceker menarik perhatian awewe teh gitu cenah teh kunaon perhatian kieu ka neng teh neng kan bingung apakah kumaha apakah gaduh kayong apakah memang benar-benar orang perhatian henteu ieu meneng dimasuk ingat kana ta'rif amil maknawi mah kitu mala yutalafazul bil lisani wala yudraku bil aini bal yudraku bil jinani. Ini perkara yang tidak bisa diucapkan dengan lisan, tidak bisa dilihat oleh mata, tapi hanya hati yang bisa merasakan. Takbir. Allah. Kata tentu mah baper bobohan lanjut dina kedul jadi semangat. Berarti naik kena ta'rif idopat artinya isbatun takiyatun bena saya ini tuh. Oke. Aduh. Tapi memang ya dalam sebuah hubungan harus diayakan perkenalan teh memang benar-benar betul. Tapi orang sok bingung mang dari kajami anu rek naon sih ngajalankeun suatu hubungan, rek naon sih ngajalankeun suatu komitmen nu pada akhirnya mungkin orangnya ngerasa nah sababna mungkin mainnya trauma orang berpikiran gitu. Tapi lamun ditinggal tina qaidah wa qaddimil awwala indal wad'i li annahu muqaddamun bi tab'i. Jadi perkenalan adalah hal yang paling utama sebelum kita saling mencinta. Ayeuna kumaha lamun urang hayang ka hiji awewe sedengkeun urang can kenal. Manya ujung-ujung rumah tangga. Sanggeus rumah tangga teh urang teh kok geuning kieu si awewe teh teu sesuai jeung hate urang. Mata ulama nyarioskeun perkenalan adalah hal yang paling utama sebelum kita saling mencinta. Benar. Jadi ayeuna untuk kaum perempuan ya jika para santriat sok aya bahasa naon sih bobogohan ya walaupun eta lain anjuran Kanjeng Nabi betul, ya betul. Urang ningali sisi baikna daripada hanya engke gitu. Berarti menang kenalan kata santri berarti ya kenalan menang kan sebelah berlebihan coba kan kita seetik dilema anu rusak rumah tanggana gara-gara henteu apa karakteristik henteu bisa memahami lawan jenisna pasanganana. Seetik rumah tangga anu hancur gara-gara dicoba ku Allah seetik dina mungkin dari sifat perempuan, dari sifat laki-laki nu menjalin sebuah rumah tangga seetik nu kuat, seetik oge anu hancur di tengah jalan. Mungkin tatah salah satu perjalanan Mama Malik tentang keluarga terhadap taklim seorang anak kepada orang tua ataupun masalah sebagai pencari ilmu gimana sih salah satu cara untuk kita tetap
semangat dalam ngaji. Adapun persahabatan, yang memang persahabatan bisa jadi salah satu faktor untuk kita terus menyukseskan tujuan kita. Terus barusan mengenai masalah perasaan terhadap wanita, yang mana bisa menjadikan salah satu batu loncatan juga untuk kita mencapai satu target, yang mana walaupun hanya sebagian kecil yang mampu ataupun yang bisa memanage terhadap waktu ataupun terhadap hatinya ataupun terhadap target-target yang bisa merusak jalannya yang seharusnya gitu. Bisa jadi itu menjadi tolak ukur juga si wanita tersebut ataupun si tambatan hati tersebut. Nah, mungkin untuk video kali ini saya cukupkan sekian mungkin Bang Malik. Terima kasih. Kok jadi saya terima kasih ya? Ya, kita saling aja saling terima kasih. Saling terima kasih karena biasanya nih dari kemarin udah beberapa video saya terus yang betul-betul ditembak sama Malik, benar-benar sebenarnya bukan ditembak sih. Jadi Mang Dery itu lebih memahami kepada ilmu-ilmu model sosiologi terus tentang sebenarnya yang kuliah itu saya tapi kenapa Mang Dery yang lebih pintar sebenarnya gitu. Dari sosiologi terus dari terminologi kenapa itulah pokoknya aya gigian pokoknya intinya dengan apapun caranya, dengan apapun medianya, intinya kita berdakwah. In khairan fa khairan wa in saran fa sarun. Jadi dengan apapun caranya, dengan apapun medianya, yang penting ada manfaat dari setiap kegiatan, ada siraman rohani ataupun apapun caranya, yang penting taqarruban ilallah, tetap jalan lah ya. Ya, seperti itu. Ya Allah. Allahu Akbar. Oke, mungkin karena memang saya belum tahu jauh tentang Mam Malik, tapi dengan video ini saya pun mengetahui Mam Malik seberapa dalamnya tentang ilmu agamanya, dengan ilmu agama yang benar-benar melaut, dengan pengalaman yang memang sangat jauh lah dengan posisi umur Mam Malik dengan umur 25, dengan pengalaman yang betul-betul melebihi dari umur 25. Dan ini salah satu pelajaran berharga bagi saya. Juga banyak pelajaran yang insya Allah saya pengen amalin lah gitu. Mudah-mudahan saya berguru kepada Mam Malik. Waduh, tapi saya lebih salut ke Mang Dery. Ya Allah. Mang Dery istilahnya tadinya di tukang naon sebutnya gitu teh. Tukang kopi teh. Mixer kopi. Nah, Barista. Mas santren teh. Kolot teh mas santren. Karun malah santren teh. Kayak mas santren. Tapi Mang Dery begitu hebatnya, begitu kuatnya. Anu tadina barista, tukang ninyuhan kopi, abidnya. Abid ditahan ku batur. Tapi ayeuna alhamdulillah mungkin ya teu apal pangeran Mas Taufik Hidayati. Allah mah teu apal kasasana. Mungkin salah satu orang terpilih menurut Allah, mempunyai suatu keistimewaan. Mungkin dipilihnya nyata Mang Dery. Karena setahun Mas Santen geus nganaikeun Mas Santen nu ya Allah. Dina ilmu umumna dapet, terus bohong. ilmu nanya cika ilmu kehidupan nanya bagus, terus orang kan boro-boro Mang Dery. Mungkin salut lah Mang Dery mah ngaji karak satahun di dia boy. Ngaji karak satahun geus apal Yaqul Imrit Alfiah geus tamat. Ya Allah ya Allah. Bahkan Quran oge rek ditalar. Sebab kan aya faktor-faktor nu mentak jadi Mang Dery nalar Quran. hayang mesrakan derajat laki-laki dengan wanita ulah jadi memang dorongan saya tuh apa ya, adik saya karena memang masih kecil dan dia pengen jadi tahfidzah gitu. Jadi dorongan jadi buat saya gitu, seorang adik pengen menjadi seorang tahfidz dan kakaknya pengangguran. Tapi itu jadi jaminan pengangguran. Yang penting loba duit. Loba duit. Benar, geus dijamin kan ke Allah. Geus dijamin ke Allah
dina ayat apa hadisnya nabi teh nyapakan mah pohon deui hadis tapi jika penghafal Quran mah teh hebat. Al jannatu mustaqatun ila arba'ati nafarin, 4 golongan anu dirindukeun ku surga nyaeta talil Quran wa hafizil lisan wa mut'imil ji'an wa shaimina fi syahri ramadan. Teu karasa ini geus Rajab ya tanggal 3 alhamdulillah keisukan parwasa dah ayahna ganjaranna gede eta teh aduh mungkin video yang pendek terus waktu yang benar-benar singkat Malik terasa ya udah sampai jam 2 malam. Jadi memang salah satu pelajaran berharga bagi saya khususnya dengan perjalanan Malik yang begitu luas yang memang sudah tadi kita dengar semua. Mungkin insyaallah kedepannya kita akan bikin lagi video mungkin ya Malik insyaallah Malik bakalan bikin lagi video yang mungkin untuk mencari kemanfaatan kita bersama. Untuk mencari kemanfaatan kita bersama dengan apapun, yang penting medianya apapun caranya, intinya dakwah harus tetap berjalan gitu lah ya. Harus tetap berjalan. Mungkin sekian yang bisa saya sampaikan dan Malik sampaikan. Mungkin saya ucapkan terima kasih pada Malik sudah mengizinkan saya untuk menginterogasi beliau dengan YouTube beliau. Mungkin itu saja buat teman-teman. Jangan lupa subscribe YouTube-nya Malik, terus follow Instagramnya apa Malik? Aswahimi juga. Dan terus Facebooknya Aswahimi juga. Terus follow juga Instagram saya dari Ajat, adalah di deskripsi nanti ada. Dan YouTube Bang Dery juga ada ya? Malu sih saya. Enggak kan kita berbagi pengalaman. Mang Dery itu bisi pajarkeun cek batur bohong barista nanti bisa dicek juga ya di YouTube-nya Mang Dery tentang cara pembuatan kopi-kopi murah tapi dijen mahal. Kopi murah betul beda carana nu mahal betul. Kopi naon murah ya benar murah teh ya bayar gitu. Tak kayak dah beda sedang tapi kusabab cara pembuatan anu lebih spesial cara produk biasa cukup cara cai panas kocak minum. Buat teman-teman juga yang memang penasaran boleh lihat sama YouTube-nya dari Ajat cara pembuatan kopi. Nah mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan untuk waktunya. Terima kasih, mungkin mudah-mudahan bermanfaat dan juga bisa kita amalkan sama-sama. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.